Hese, Pak Kades, mila ngenyarek anu udud. Menyebut, wah itu udud wae, penyakitnya paru-paru, damalikna tetere. Nu udud mah kapanya paru-paru, nu teu udud mah rupa-rupa, kok masuk mending mana, cerita gitu. Tapi kan lebar eta udud wae, coba lamun dituna mah, 2 tahun bisa kajian imah. Angges nyen imah, kaduruk, mending durukan di ayeuna gitu. Nu udud mah teu balek, uing mah baheula keur beki udud ngajawab teh pinter gitu. Ayeuna geus teura uing baheula keur udud gitu. Nu ngarokok pareup-pareup tadi na kareta. Jeung nu teu ngarokok, cek nu teu ngarokok teh, Kang, sabadinta sabaraha bungkus? 4 bungkus. Allah, lebar eta artos mah dikumpulkeun. Akang geus sampai ser mobil. Nu udud teh tenange. Akang tos kagungan mobil, teu acan abdi 4. Jaba jaba udud jaba ka mobil 4 teh udud teu boga mobil. Anah hese dan nu tadi cek palura ieu eureun udud mah tina hate.